Jeung nyieun lamaran gawe. Ih, ka budak geus bae. Aja kali ah. Woi. Budak. Woi, si ulah hees bae. Eh, gawe ayo. Menang duit. Eh, si ada kiki bae emang. Gawe naon atuh? Geus bae ayo. Enek nyieun lamaran ya. Nyieun lamaran. Emang teu kudu make duit? Karena eta orang nyieun duit ayo goblok. Geus atuh ayo. Nyieun duit ka mana ya? Kemana teh? Demi nyieun duit. Heula, heula lebih. Oh. Tah, papi di dieu. Papi! Eh, Mi. Non nyusulan papi. Minta duit atuh jeung masak di imah. Ih, emang kamari geus beak nu 20 miliar. Iya tuh geus beak eta mah pake shopping. Ih, atuh teu masak. Iya masak pan sagedang kamari. Emang teu ngarasa daang. Oh, nu kotok hargana 15 juta teh ya. Heuh, ngeunah kan eta? Oh. Yang geus satu dia yang minta duit deui. Ih lah, mah. Ayo, ayo. Tah, ulah poho meuli cabena nu harga 20 juta teh ya. Heeh, nuhun ya. Heeh. Si nuhun jasa papi. Heeh. Ah. Pake shopping deui kuing. Meuli dangan mam beak ceban meureun. Nih, nih. Aja lah, yang penting mami aing seneng pokokna mah. Dek meuli lauk paus ke, lauk hiu ke, sabodo teuing lah. Penting aing mah penanyana senang. Lumayan ya, orang parkir angin nang gocap. Heeh. Orang kudu nyieun ieu nah heula. Nah. Oh nya, orang can nyieun KTP. Heuh, aing ge poho pan. Wah, berarti urang ke kelurahan jeung nyieun eta na lamaranna. Heuh, lamaranna. Heuh, pas teu duitna tapi. Pas teh mah. Ayolah, gampang. Woi aja. Pan nyieun KTP mah teu kudu make duit. Emang? Heeh, kecuali entah engke lah nyieun surat lamaran tah teu make duit. Ih, make duit gitu maksud terbalik. Ayo. Pak Haji, stop. Stop, up. Ih, naon sih stop? Wow, bisa sulap oreng. Wih, mantap sih Lul. Wih, hebat. Duit, duit. Karena saya geus nyala atraksi aing. Wih, oh, tenang yuk. Wah, aing dukung sia boga keahlian mah. Yo. Nuhun Pak Haji. Lanjutkeun nya. Heeh. Buset. Nuhun Pak Haji. Oh. Bruh. Wih, di mana sih kelurahanna? Wih, ini ada ye. Atuh eta sia make baju dibalik Irfan. Oh iya. Balik naon tuh? Nah, kieu. Gerak boga sia. Gerak atuh. Goblok. Ih, sia. Toksik. Sia atau toksik. Aduh, Pak Haji, Pak Haji. Bisa keneh katipu ku aing. Boro-boro aing bisa sulap. Aduh, pusing, pusing. Wih, iya. Oh iya. Kelurahanna. Terus desanya apa? Tingkat deh, ayo. Ayo urang ka ditu. Ayo. Langsung. Ayo geura-geura. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang rek nyieun KTP. Hah? Urang rek nyieun KTP. Ya udah masuk aja ke dalam. Oh iya. Ayo siap, Pak. Yuk. Ayo. Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak, urang rek nyieun KTP. Gimana, Pak? Nu bener ya. Bener, Pak. Ya, Pak. Pan sia kadeuleu ge karak sege kutil ya leutik keneh. Bener, Pak. Nya nama leutik kolot. Oh, gitu. Kelahiran tahun baratong. Bukan mah angkatan Sariman nu warung eta. Waduh, bener atuh sia kolot jasa. Puju buset. Bisa tuh, Pak. Oh. Atuh bisa bae, soalnya umurna geus cukup. Ayo ka jero urang rekaman lan. Mana nungguan di dieu nya? Bisa sih di dinya. Ayo, ayo, ayo. Nah, dipoto dulu, dipoto nih, biar top. Iya. Senyum dong. Aduh, atuh gitu jang KTP mah. Terus kumaha, Pak? Eh. Tegap dia tah, gitu tah. Kan bagus, ya. Ah, siap. Bruh. Buset, matana kos congkok ulah gitu. Kieu ieu, kieu. Tah, gitu, nya. Oh, kieu. Aduh, hesek bener ya kieu ya, kieu ya, ya. Tah sing tegap gitu, awakna kitu tah. Tah, pan kadeuleu kos jelema. Itu kos kareta. Tah kitu tah cicing pas tah, nya. Tah, top, udah. Oh, mantep kan dapet. Sip dah. Ya. Itu doang, Pak. Oh, panen mah zaman modern kayak kedeng sidik jari heulan nya. Ya, di dia sidik jari. Oh. Gimana, Pak? Ini. Tah, di dia ya. Tah, jempolna kadenyakeun, tah kabeh. Ya, hiji, dua, tilu. Sip, guys, benang. Ah, cetak tuh. Iya. Terus Enak. kumaha deui? Nungguan di luar, nya. Oh. Dek dicetak, oke? Oh, oke. Nah, tungguan di ditu tuh, batur maneh kaburu dalu. Tungguan ya. Simpan. Atau emang nyetak doang. Eh lah, sakedeung nyetak doang. Aduh, aduh. Aya aya bae. Budak leutik keneh bisa nyieun KTP. Ya, elah. Aya paling kieu warga. Irfan Lontong. Eh, iya Pak, Irfan. Udah Pak. Udah. Udah selesai nih ya. Sekarang kamu udah punya KTP. Nanti baik-baik ya. Iya. Ini jangan disalahgunain. KTP ini identitas pengenal yang penting. Ya, mau minjam ke bank uang bisa, ya. Terus mau ngambil kendaraan bisa, kemana-mana kamu aman. Siap. Karena ada identitas yang lengkap. Sekarang banyak orang hilang karena nggak punya KTP, identitasnya nggak lengkap. Jadi kalau ada kecelakaan dan apa-apa di luar, bahaya kalau tidak punya identitas lengkap. Oh, oke Pak, Ya. Siap. Ya, nih dijaga baik-baik ya. Iya. Nah, kamu juga kalau udah 17 tahun nanti bikin KTP ya. Ya. Terima kasih. Terima Ya. kasih Pak. Aduh, pun sajengkal. Ah, bisa bener. Masih kurang buka KTP. Kurang apa? Tidak. Ayo. Pun bisa sulap mah aing geus terkenal meureun. Wih, Jan, emang cek sia mahi duit gocap. Cek aing ge nyari nyeran deui. Nyeran di ka mana pan hese eta ge urang hoki menang gocap. Eh, tangan deui lah. Lah moga we menang cepet. Beli mobil segala meureun aing. Tah, ulun. Naon sia? Lah, minjem duit atuh aing. Heeh, minjem tambahan doang. Yang naon sia? Minjem tambahan, jangan nyen eta lamaran gawe. Wah. Ini mah. Masuk banget. Nyaho sih loba duit ge. Wah. Ini mah. 200. Eh, lambat. Wah. Aslinya, beli awas ya, amun geus sukses. Bodo amat ih. Piran aing nginjemkeun ka sia moal digantian. Emang aing bank nginjem ka aing. Tuh, iya kan tuh. Aduh, siapa jasa aing. Resep jasa jalan-jalan sorangan mah. Di mana Bu Haji? Ah. Dinner dong aing mah. Ya amat dinner. Halo, loba duit. Ih, anjing jam juta tuh Bu Haji. Oh. Iya, eueuh, pakai dinner ku aing. Pakai dang paling mahal. Oh itu Bu Haji yang mau. Lit lah, lit. Sial, mangpet horeng WC-na. Ya dah. Ih, wah, Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji. Weh, Pak Haji. Pak Haji kan baik dan ganteng dan ya, ganteng dan aduh Pak Haji banget lah. Terus lagi Pak Haji, orang lagi minjem duit atuh cepet mah nya. Oh, jang tambahan. Oh, orang lagi ngelamar kerja. Kasihan urang. Ya tuh. Wih, bener ya ndek garawe ya. Bener Pak Haji. Nah, heuh kitu Pak Haji resep. Itu neangan gawe hayang beunghar mah. Heula. Heula ku Pak Haji tenang didukung. Yo. Tah, jeung ongkos. Oke. Hah? Nanya. Oh. Iya, Pak Haji. Sing ditarima. Wah, mantep ya. Itu pemuda mah. Anda ke mana nya? Aing can bisa horengnya nyen KTP. Teu nyaho aing mah. Aing geus gede umurna, horeng keneh. Mending nyaho. Engke meureun cuma namun umur nang 20 tahun. Atuh terus aing nganterkeun sia doang atuh ngalamar kerja. Heula, bisa yuk urang nangan. Ieu atuh nomor. Nangan gawe ayo. Untung Pak Haji nyupport aingnya, jadi aing bisa beli iya ya kertas lamaran. Wah. Kosna aya eta lowongan kerja. Heuh yuk, geus atuh. Tapi eueuh security nya. Heuh nya. Geus bae ayo lah. Yuk. Ayo. Wih, bangsat mah. Bisa tunda dibayar. Lagi dihubungi dengan bosna. Heuh nya, kamu boga nomor telepon aja. Ayo lah geus yuk. Ayo, kita dah. Gandengnya orang di rumahnya. Apa? Soalnya bapak aing nyaho apa buat terus bunda aing keluar negeri gawe. Aing suka diterima bepan lah. Semoga orang menang duit banyak. Nah, geus ayo ka ditu yuk. Ayolah, yuk. Pulang bae menyerah. Doa lah, doa. Serius ya, Pan? Nuker kamari ngalamar encan nelpon. Encan puguan. Wih, roti ieu. Oh, ayo tuh. Oh, hi, encan aya kabar ti eta engke nomor telepon. Oh, ayo tuh atuh geus ketik. Yang satu urang ilik nu sia keur kamari ngalamar. Ih, yang geus supan. Geus dicokot bener. Eh, geus dicokot. Oh, bosna meureun. Dicokot, saya apa? Umurnya. Tapi kok di HP aing can aya kabar? Ke meureun atuh, tapi teu nyaho si aing ge. Oh, yang itu tangan di dia. Wih, beli barang hakan tuh. Mana aja duitna? Ya, pakai duit aing ya. Mana tuh? Ah. Ih, nu pan lain ya? Jar, kunaon eureun? Tadi itu ngaos ya. Gedeng pan. Pan, tadi ge. Ieu lamaran sia lain. Lamaran? Heeh. Tadi gerak. Mana? Ih. Oke. Takdir berkata lain. Nu sia lain eta. Kadang-kadang aing buka heula. Kumaha pan? Nu sia lain.